kupu-kupu teu apaleun kawarna jangjang sorangan. Tapi kabeh apal ku endah warna kukupu ngiplik di waktu nyengitan mangsa. Alah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah si Cepot ye perkenalan kangge terbaru di Kakarang Kedut TV. Alhamdulillah dina raraga ieu si Cepot bade ngabodor atau ngalucu tur ngobrol sareng saderek salila anu setia nyaksikeun di channel Kakarang Kedut TV. Mugia sadayana tiasa kahibur tur jadi manfaat tarutamana kangge sarira tur kangge sadayana. Lah, geus lah pabaliut ge tengarana ngabodor. Alhamdulillah nya ngawitan ieu perkenalan channel teh. Atuh mugia channel ieu teh tiasa manjang. Amin. Kumargi abi ayeuna nyarira da Kakarang Kedut TV teh gaduh official, Kakarang Kedut official tah jalmina teh sakarola keneh. Nyambung teu? Heuh? Teu. Alah, Alah, dewek teh nyarira we teh. Eueuh si Dawala si bapak eueuh. Biarkeun mah macul di kebon. We macul sakitu we. Sakedik sakedik sakedik. Heuh macul make senok atuh da irampungna. Biarkeun embung ripuh. Aing dar aing teh mantuan, cek-cek teh. Siga naon na liang teh. Si Dawala ngawelu, aduh. Alah, nya segitunya lah modal mah. Tah, tong hilap ka sadayana tarutamana ka penonton setia Kakarang Kedut TV. Like, komen, sareng subscribe-na cing seueur di bawah aya aya link Kakarang Kedut TV di acara ngobrol si Cepot. Insya Allah engke mah ditembangkeunna ku dalang ya ieu tak dalang ada tak tak eta dalang. Engke mah aya Kakarang Kedut official. Antarana Kang Combing, Kang Ade, Kang Deni eta sebagai panayagan. Ya, tong hilap like, comment, and subscribe atau kunjungi follow di Instagram Kakarang Kedut CH. Aduh, nyanyi deui teh. Heh, tadi aku teu bisa nyanyi teh. Kamari nyanyi baledogan ya mah. Aduh. Atuh ku mawana ieu jati diri orang Sunda teh, jati diri teh orang Sunda teh bisa dilambangkeun ku si Cepot. Atuh orang-orang mengenang Profesor Dr. Andes Dr. Andes entong Dr. Andes akhirnya Profesor Haji almarhum Asep Sunandar Sunaria kumargi ieu tadalang ieu teh tah ngefans pisan ieu matak gaduh inspirasi ieu teh. Ieu da wayang ieu mah teu bobodoan meulina ge di jalan alhamdulillah nya kabeuli tapi teu nanaon ngabudayakeun lestari Sunda. Alah banyak balik teh ya ngaranna ge diajar. Aduh. Alah nyanyi ya. Tapi tong hilapna like, comment, and subscribe, kunjungi IG na Instagram na Kakarang Kedut _CH atau di Facebook na Kakarang Kedut _FB. Kumargi kapungkur mah ye channel ieu teh tentang mengbal ini nya anu anu ngarekeder teh budak sisirian. Heuh, naon heuy. Sisirian tingali akang ieu sirian. Kejadian mah lah alem bere. Alah, ini dah. Nya kitu deui geuning teu apal teu sadar. Jeung embung boga rasa ieu aing nu pangalusna. Kaluhur teu loba catur kahandap teu kawalata. Tapi mantena Allah ngaistimewakeun ka diri anjeun. Nah, sadayana tong hilapnya like, comment, and subscribe. Saseueur-seueurna mugia channel ieu terus nambihan video insyaallah unggal dintena. Amin. Sakitu nu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei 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 hei.